tinggal nunggu hari Senin aja. Nah, ini tadi bersama si Wahyu karena di sini cuaca, wah, anjing panas. Panas. Kemana aja kan? Bebas, kemana we? Jangan dia dia atuh. Luas saya deket, aduh anjing. Dah. Benar guys, tadi anjay kuat ka aing derek-degan boh yuk. Dek aing teh anjing kuat ka coba salah kieu bakoy. Mana itu yuk gang teh yuk? Oh di harepnya. Pip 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 pip, belok kiri, belok kiri, belok kiri. Lewat. Alhamdulillah ya, mudah-mudahan ya guys, lancar gitu ya, bikin KTP. Aduh, aduh, aduh. Tapi nah, ayo etana yuk, budak SMP yuk. Nu ngalamar gawe, SMA anjing. Nu ngalamar gawe, Ngalamar diajar. Diajar. Jadi pegawai eta, Naon? Pegawai kecamatan. Nu lulus. Langsung gawe. Beres sekolah. Oh. Jadinya diajar. Jadi pas keluar teh lancar. Oh, gitu. Oh, gitu. Sama langsung instan. Kan aing kuat ka uga eugeue anjing hareupeun awewe mah buh. Hah? Uga eugeue aing. Bagus cek aing teh. Aduh, ampun. Jadi kita itu pulang menuju arah Waas ya, karena jalan Waas itu lebih dekat ya. Nah, tadi nggak kesempatan jalan Waas karena ya ada itu ya, ada kemacetan gitu. Jadi susah mau belok, tapi ya udahlah. Nah, ya alhamdulillah. Tapi siu eta dinu etane aya lagi KTP na. Hah? Cetakan etana aya sia teh ningali teh. Anjing aing soak. Ieu cenah ieu opat jari, sajari. Terus jempol, panon. Masa? Oh, anjing. Anjing aing ge. Loba aing. Bagoy cek aing. Tapi oge nyieun KTP atunya. Normal. Aing pan teh di dieu ke ngiser si laregana teh ngadon coplok geura. Cing ah cenah ulah ngilu ieu cenah naon. Ulah ngilu ngagiser cenah. Oh, mak hampura cek urang teh. Teu apal euy. Terus aya hiji hijina deui asup ningali batu ali urang. Anjing cenah beusi seuri. Gaya cenah anak muda ayeuna. Tua euy. Mau balik. Kita langsung ke jalan ini ya, menuju jalan Sasak. Sasak no ya. Sasak. Masih ingat lupa ini. Di Senin depan langsung sampai ke Apa kabarku yang di sana? Apakah ku Kalau udah kayak gitu kan enak. Bisa. Tapi sih yo urang kabena tanda tangan nah emang gitu sih. Tanda tangan urang. Awas mang, awas bro. Oh, tanda tangan urang gitu rata-rata kayak oh begitu. Ini bila mana urang tanda tangannya gitu we. Aduh. Jadi Bang Pai nggak sempet ngerekamnya di kecepatannya guys. Karena tadi Bang Pai itu cuma ini lumayan cuaca, aduh panas banget tuh, aduh panas banget. tuh, tuh. Itu udah lain aplikasi pedas naon anjing tadi teh aing teh. Ente dah tadi cek main teh cenah langsung engke cenah download aplikasi DKI gitu, DKI gitu, DKI. Oh, ting pedas ting DKI anjing. DKI. Bener. Tuh. Soalnya teu ka ieu kurang euy. Aing tadi rek asup ka itu anjing kemana ka jero bagoy. Ka jero nu aya ieuan geuningan. Ka jero nu aya pantoan. Wah, aing rek asup ka inya. Ieu ka dieu cenah. Oh, ka inya nya hilap hilap guys.